maka buru-buru akan jalankan niatna naon, niatna nebihan tina dosa perdosaan. Ulah nepi ka hirup teh hese ge wae teu kapake kawin gitu kan, da kawin teh ieu teh hese lain babari kawin teh. Di mana geus kawin? Ayeuna mah kudu ngabiayaan bojo, nyakeur urang, nyakeur bojo, gitu kan? Oh, teu hade urang menta kana jadi indung bapa. Nikah teh wenang, diganyar henteu, disiksa henteu, wajib henteu, sunat henteu, haram henteu, makruh henteu. Kan bisa jadi wajib, gitu kan? Bisa jadi sunat deh. Bisa nikah jadi haram, bisa. Bisa nikah jadi makruh, bisa. Tayeuh tergantung niatna. Atak meh diganyar, ieu nikah teh sing hade niatna. Neng rucita teh bade nikah teh sing hade niatna teh. Niatna dina hati, ya Allah, abdi nganiatan kan bade ngalaksanakeun akad pernikahan, bade rumah tangga abdi teh Gusti, kan sedang ngalaksanakeun parentah Gusti. Hoyong ngabangun katakwaan dina lebet rumah tangga abdi, kan? Oh, hoyong nyampurnakeun iman Islam abdi. Teu. Hoyong ngabangun silaturahmi. Hoyong ngalatih diri abdi. Teu. Hoyong nyebarkeun iman, nyebarkeun Islam ka kulawarga katurunan-turunan abdi. Teu. Diniatan ku urang. Oge abdi hoyong nganebihan tina dosa perdosaan dina berhubungan antara istri sareng antara pamegat nusanes mahram, kan? Kan Akang Muhammad Paruk teh ieu calonna. Ari can akad nikah mah, gitu kan? Masih keneh rawan ku paharaman, rawan ku pidosaeun, gitu. Dek sayang sayangan, dosa, ya? Ya. Rawane lah rawan, rawan pidosa. Hayang ningal rambutna kumaha keriting atawa lurus, gitu kan? Galing muntang atawa galing gantar. Gitu kan? Heudeus. Heus, rawan we, gitu kan? Komo lamun boga tujuan lebih dalam lagi. Gitu kan? Tuh. Jadi rawan pidosa. Mata buru-buru akan jalankeun niatna naon, niatna nebihan tina dosa perdosaan. Abdi teh sejak nebihan tina dosa Gusti, kan? Sejak ngalaksanakeun akan pernikahan teh, lajeng niat urang hoyong gaduh turunan anu saroleh. Itu. Niat teh kitu. Di antaranya. Nah, ieu lamun niatna seperti kitu, komo niat nurutan junjunan alam sallallahu alaihi wasallam panikah junjunan kitu. Gitu kan? Niat ngalaksanakeun parentah Allah, parentah Rasul, tuh. Apan cenah eta weunang eta? Nah, kaitkeun heula ku urang. Karena madhab nusanes, karena numutkeun madhab anusanes mah nikah teh sunat, nyaan sunat nikah teh gitu. Beda sareng madhab Imam Syafi'i, madhab nusanes mah sunat teh. Malah parentahan nikah dina Quran fankihu kudu narikah aranjeun kabeh, parentahan ieu bisa dimaknai parentahan anu wajib. Hingga lamun urang hayang meunang ganjaran wajib kedah taklid heula urang karena pendapat ulama anu ngawajibkeun.
gitu kan. Meh urang nikah teh jadi boga ganjaran wajib gitu. Gitu caranya teh. Ya. Komun bisa naniatan anu leuwih loba bagja kacida bakal menang ganjaran sesuai jeung paniatan urang. Tangke poe kiamat urang bakal menang ganjaran teh sakabeh jelema menang ganjaran teh. Ieu ukuran ganjaran hebatna ganjaran sakumaha ukuran niat urang. Matak niat teh kudu dipentingkeun. Ya. Bahasana oge visi misi. Visi heula misi heula. Visi heula sabab visi mah niat. Gitu kan? Misi mah amal, praktek, gitu kan? Itu misi. Lamun ayeuna urang misi heula niatna eueuh moal diganyar. Nu kitu ngaranna cekolot hese gawe teu kapake. Ya, ulah nepi ka hirup teh hese gawe teu kapake. Kawin gitu kan da kawin teh ieu teh hese lain babari kawin teh. Iga? Siga nu heueuh si Ujang ahok-ahokan hayang kawin. Seneng kokosodan kawin teh leweh weh yang buru-buru dikawinkan ya murukan kawin teh gampang hese rumah tangga murukan teh hese kalau kaina lalaki kaina rek kawin ya so kudu ngabiayaan memajikan ya tadi nama keur sorangan oge hayang udud mentak isi mamah ya kan keur ongkos keur bensin gitu kan mentak si mamah di mana geus kawin ayeuna mah kudu ngabiayaan bojo nyakeur urang nyakeur bojo gitu kan oh teu hade urang mentak kana jadi indung bapa tah tuh wayahna urang kudu usaha apan ari usaha neangan duit teh jang eta teh ripuh ribu lain genah sok disebut genah na naon ujang teh pangna hayang ahok-ahokan yang kawin hayang ngekepan dan teu lila genah ngekepan mantep ah ujang 10 menit oke okay, tah masih kumisna gede ge nya ah lah bener teu nya ah gitu da anu heubeul mah nu nangkleuk mah nakleuk we kitu tah manya buntutana kita eureun-eureun naonana tanggung jawabna nakleuk tanggung jawabna usaha mah merhatikeun itu merhatikeun ieu tuluy boga anak hiji tamahan deui pan biaya kudu membengkak perhatian kudu bertambah gawe ge bertambah mun anak duanya mah anak tilu mah kitu heh coba biaya ayeuna ngalahirkeun saparaha yang ngalahirkeun da ieu teh kitu komo dioperasi mah tuh lain saeutik oh begitu rek nyusuan cai susuna saeutik paksa kudu pake susu kaleng gitu kan tuh akhirna membengkak deui wae gitu kan urang riweuh menjadi salaki ai pamajikan deui urang sehat deui pamajikan teh coba boga anak kapaksa kudu boga pembantu pembantuna kudu dibayar ku saha nya urang deui kitu tuh nya jadi ulah dianggap gampang ingat kitu ge tuh sarua jadi awewe ge kitu sok ayeuna jadi awewe ya, burukan teripu jadi awewe teh. Nah, aranjeun mah Ujang mesin keker oge bisa ngangkat besi 100 kilo ku sabeulah. Moal sanggup reuneuh. Sanggup reuneuh teu. Sok sami sanggup reuneuh. Moal sanggup reuneuh. Ya. Main sanggup reuneuh moal. Tuh, sanggup sugan ngalahirkeun. Nepi ka rajet yang bobogaanana. Teu sanggup. Tuluy ayeuna kudu nyusuan anak. Sanggup teu moal sanggup. Ngurus anak atuh ngamandian mah ngahuapan mah ngajak ulin mah ka anak kitu kan ngasuh sapa poe kitu ulah dianggap enteng gawe pamajikan teh jak. Heh,
da moal sanggup tukerkeun moal. Sok, kan? Ya. Abdi bade jadi pelayan toko cek pamajikan teh, sok ayeuna mah AA bagian dreuneuh. Sok AA ayeuna bagian ngalahirkeun bagian nyusuan atuh teu mungkin eta malah teu mungkin ayeuna mah pangnyusuankeun ku susu dot we jeung pangasuhkeun budak pangamandiankeun pangahuapankeun teh kitu tah kitu unggal poe teh kituna teh tapi ka peuting teh jeung euy sare mah budak teh kapur-kapur kan budak teh sarena sakeudeung ya sarena teh sakeudeung peuting kapur-kapur hudang nepi ka jam 2 nepi ka jam 3 ari teh hudang urang. Heuh, da sian dicelakaeun urang ieu. Ari hudang pandieur urang teh. Oh, ya. Jadi ternyata jasa seorang istri itu, seorang ibu itu luar biasanya. Matak sing nyaah apa majikan teh. Sing nyaah ulah sok harap, entong sok kasar. Ya. Entong sok kasar. Kudu lemah lembut ka bocah. Kan? Najah urang keuheul oge keuheul. Kitu wayahna we kudu bijaksana. Wayahna we kudu nengan cara. Anu ieu cara teh caina herang laukna beunang. Bojo sadar kitu kan. Sadar bojo teh tapi teu merasa tersinggung, komo tersungging majang. Reueuh teh. Tah kitu. Tinggal iku urang kumaha jasa awewe teh. Tah jadi awewe teh beurat. Da awewe mah mau tidak mau kudu sanggup we teu bisa aya panawaran. Neng Rucika, ari kawin teh kudu siap reuneuh, siap teu? Siap. Ya mau tidak mau. Siap geus kudu siap. Siap. Tuh, ya. Siap engke geus reuneuh teh salapan bulan. Tuluy kita ngalahirkeun babogaan Neng teh parawan teh leuwih. Kan? Ku salaki onaman teu naker teuing leuwih teh teh nya. Aye ku anak mah rajet, ku anak mah siap. Mau tidak mau kudu siap. Tah nya, kan tetek Neng teh anu tadi neuh neur teh tong heran ke mah bakal diganyang ku anak. Hah? Digegelan dibenyengan mah dikitukeun we. Ku bapana onaman teu kitu-kitu teuing. Da anu ngaruksak mah saha? Da anu anak yang ngaruksak ya benar teh. So, heuh nepikan ngampre eta. Heuh susu tina neuh-neuh teh nepikan. Ah, lemle ka anak nepikan jadi siga dadar nok ya. Masya Allah usaha teteh. Siap Neng kitu teteh. Mau tidak mau kudu siap. Itu punya anak satu, bagaimana nanti dengan anak dua? Harus siap. Anak tiga resiko harus siap. Nah, itu jadi jelas. Lu disebut nikah teh si oreng yang paling besar dan panjang adalah tanggung jawab. Tanggung jawab. Namun jangan lupa bahwa di dalam tanggung jawab inilah Allah akan memberikan derajat yang tinggi. Ulah disangka reuneuh teh teu diganyar. Ulah disangka nyusuan teh teu diganyar. Pan dina hadis diuningakeun sagenyol-genyolna anak mun itu kan ngagenyol nyusu kana jadi indung eta teh Masya Allah jadi kiparatina dosa indung jadi ganjaran eta teh. Teu sarena nungguan budak kahudangkeun ku budak kitu kan ngurus budak ngamandian ngahuapan kabehanna geus jadi ganjaran ngalahirkeun lagi eta nepi ka cenah lamun maot awewe tina sabab ngalahirkeun jang apa ente dijamin
mati syahid dijamin asup surga naon pan kitu. Naon nepi ka kitu-kitu teuing nepi ka dibere mati syahid heda tong nyebutkeun kitu-kitu teuing ya kan? Da resiko nage kitu-kitu teuing. Bener teu? Heu resiko nage kitu-kitu teuing teu da hoye mah. Matak lamun nepi ka maot ayeuna sababiyang ngalahirkeun nya pantes we. Kan tong nyebut kitu-kitu teuing gitu kan? Da resiko nage kitu-kitu teuing gitu atuh da nya. Tah kitu. Nah kitu nya neng nya didoakeun ku sararea ya. Dah nih moga-moga ku Allah taala salilana di tang tayungan sing mulus rahayu berkah salamet ya sing parek rezeki jauh balai sing dipasihan kabahagiaan dina rumah tangga nepi ka surga babarengan teh ulah nepi ka pakotrek itu tong nepi ka pakotrek padung tapi nepi ka surga jeung turunan sing boga turunan nu saleh. Nah sakitu we kelahananya ayeuna mah urang tutup ku doa. Allahumma shalli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim wa anjal ashabul karam wa tabi'in. Allahumma inna ala hadrina qira'at maulid nabi kal karim fa'afid alayna bi barakatihi li basalahi wa takrim wa askina bi jiwari fi dari na'im wa na'imna fi jannah bi na'imil muqim. Allahumma inna nas'aluka bi jaya hadha nabi mustafa wa alihi ahli sidqi wal wafa kullana mu'ainan wa musrif wa bawina min al-jannati ghurafa wa rizqna bi jahihi sallallahu alaihi wasallam indaka ya Allah qubulan وعزاً وشرفاً. اللهم إنا نتوسل إليك بنبيك المختار وعلي الأطهار وأصحاب الأخيار كفر عنا الذنوب والأوزار يا الله يا الله يا الله واحرسنا من جميع المخاوف والأخطار واجمع بيننا وبينه في دار القرار وتقبل منا ما قدمنا من يسير أعمالنا في الإعلان والإسرار ارحمنا برحمتك واغفر لنا إنك أنت العفو الغفار يا غفار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. Dicekapkan sakitu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.